Dina ajaran Sunda, mikir teh lain saukur mikir. Tapi mikir kalayan rasa, akal jeung tanggung jawab. Tritangtu dina kahirupan Sunda aya 3. Kapercayaan, tata krama, jin pamikiran. Katilu ieu kudu saimbang dina kahirupan sapopoe. Pamikiran nyaeta kamampuhan pikeun nalung tik samemeh mutuskeun. Mikir jero, mikir panjang, jin mikir akibat tina unggal lampah anu urang lakukeun. Lamun aya masalah, urang Sunda diajarkan ulah gerusa-gerusu, ulah gancang ambek, ulah asal nyarita, jeung ulah buru-buru nyalahkeun batur. Ku pamikiran nu jernih, hirup jadi leuwih tenang, kaputusan jadi leuwih wicaksana. Iyalah ajaran pamikiran dina Tritangtu Sunda.